kangen. Gaji sabulan kenyukupan, tungtung naguda gate, bari jeng capek hate, barang geus numpuk di pagade. Kebutuhan teeren ke listrik jeng sakola, unggal bulan teboga. Aryanu ngabejaan, mun butuh keperluan, minjem tehala rese, cukup make KTP. Pa ngajan mangoyang na unggal poe, ku butuh maku maha engke. Sugan itu kepake to milik masa hanya ho, anu penting di imang ejo. Bulan kenyukupan, tungtung nagut tak gade, bari jeng capek hate, barang geus numpuk di pagade. Kebutuhan keren, ger listrik jeng sakola, unggah bulan teboga. Ayah nunga bejaan, mun butuh keperluan,